Hah? Pak Jimmy, ayo. Boga dirina kemana nolong ira salong anjing jadi impian mungkin kepiting karena hati duh diri cinta. awas pasti sarua ini boga cinta pada Mika. Boga dina iraha bakal laksana rek metik kemangkat resna nu jadi jeung jaman ciri tanda rasa siksa geri pikir ngalayu hore beci nu samar asa tawala kaya. Hold on.
monker seri mata nenek goreng rese kukure nyadana sok mawa karo sorangan rese kusaya nyadana mone gajian lo gak bisa pamit.